Ari nyertifiketan tanah mahal tuh sih. Ya kumaha legana bi, kumaha lega tanah nyertifikatan tanah. Oh, antara diisuk yuk ka desa. Mereka jual tanah. Nya moal ameh jong jeung we sertifikatan mah. Oh. Nya sih. Di mana perlu tuh kudu ngurus-ngurus deui nya. Heeh. Ayo, ayo. Paling sabaraha meureun nya? Ini cek urang ge kitu. Nu mana tanah bibi anu rek di sertifikatan? Eta nu hareupeun imah nu pot geuningan pelakan janda bodong. Please bi, teu kudu disertifikatan atuh tanah eta mah. Tanah nu napot disertifikatan cenah ampun teuing. Teu kudu bi. Bari lagi lamun diuruskeun ge paling ge anjir ngan saukur salaweun. Urusan sertifikat eta mah. Aya-aya wae iya iya anjir ya. Katumiri.